Hampura we ieu mah nya kanu nya lah istilah mah sanes bade ngahina, tapi ieu mah sebuah dongeng bae gitu tah. Jadi aya hiji pameget tah. Jadi nya gaduh cacat gitu nya, suwing gitu nya. Eta mah pas barudak teh keur dangdutan tah, hari anjeunna teh ngalangkung gitu. Cenah, "Mang, naon ieu Mang?" Cenah gemreng gemreng. "Apal aing?" Cenah cek si Mang teh. "Naon Mang?" "Ngitar," cenah gitu. Tah teh, "Mang, ari ieu naon Mang?" "Dangdut atuh, dangdut atuh." "Mang, naon ieu Mang?" "Nah, nu kitu mah apa? Tam tam," cenah gitu. Tah ari si budak nu hiji deui niup si suling. Tulululut, tulululut. "Pang naon Mang?" Si Mang teh bari indit tanya, "Anjing ngalenek sia mah anjing lah." Cenah indit teh gitu. "Naon Mang?" "Suling," cenah gitu. Para hadirin.